Ciluk, Bah Kekok, Pak Mirtub, Pendak deh sarang Sim Kirung, Sim Kirung, aduh, Sim Kuring, Sim Kuring Denny Gaclik di podcast Calakan Cerita Lalakon Kahirupan. Tah, dina danget ayeuna narasumberna luar biasanya, hiji karakter The Wonder Woman, The Real Wonder Woman, janten. Anjeuna ngongkolakeun kahirupanana dina pelayanan jalan, dina aktivitas kemasyarakatan ngamumule seni jeung budaya Sunda jalan. Salah sahiji anu dimumulena nyaeta dina tenun khas Baduy. Sampurasun, Ma Anita. Sampai. Aduh, kumaha? Sehat, Ma? Ya, puji Gusti. Puji Gusti. Ma Anita teh linggih teh di Baduy luar. Oh, di Leuwi Damar. Di Leuwi Damar. Di Cipangembar. Ai si bapak ti payun di mana? Di Kadu Jangkung. Kadu Jangkung teh lebetna Baduy luar keneh. Baduy luar. Baduy luar keneh. Terus ngalih ka Cipangembar. Mohon. Kunaon ti Kadu Jangkung ngalih ka Cipangembar? Hoyong we panginten Gusti nya nunuyun teh kadinya kedah ki. Upami di Kadu Jangkung we kapungkur. Santang tos janten murid Gusti. Oh, si payun mah teu acan uninga. Pas harita aya pilihan dina kahirupan milih nu ieu kitu, janten we di Kaci Pangembar. Oh, atuh orang kaya atuh nya. Nya. Puji Gusti kaya rohani. Moh eta maksud kaya rohani. Tah judul urang dina ngaguar ka carita lalakon kahirupan Ma Anita. Patali sareng produk unggulan anu aya di Baduy. Baduy sanes kakoncara wae ku adat istiadatna, sanes kakoncara wae ku lingkungan masyarakat adatna, pan tilu Baduy dalam teh nya. Mohon. Cikeusik? Mohon. Cibeo? Mohon. Hiji deui? Cikartawana. Pamir tuh ieu luar biasa, mengglobal mendunia. Baduy tiasa adil makmur margi warga masyarakatna nyepeng titilar kalu karuhun, teu aya anu diruntak ieu mah nya. Tah, ayeuna Ka Ma Anita. Ma Anita kesibukan sehari-hari naon? Hari abdi mah nya kasibukanna teh tani, tapi aya oge anu saderek abdi anu gaduh talenta cenah nya. Ti Gusti teh di pasihan talenta masing-masing. Muhun. Anu tiasa ninun geuning ieu. Ieu teh tinunan asli orang Baduy. Baduy. Kela, ieu teh tinunan asli Baduy. Mohon. Berarti upami kitu ieu teh bahana tinu naon? Tina benang. Oh, benang katun. Keke. Ari ninun teh berarti kedah aya alat tinuna. Mun aya. Aya keneh di ditu? Aya. Seueur. Naon namina? Kayu. Oh, aya oge sisirna. Sisirna. Aya nu di dieukeun dina yeukeun eta kedah diketik. Ditalikeun ka dieu geuning. Mohon eta teh. Janten ayeuna teh nu ninun teh aya sekitar 700. Hah? Anu ieuna nu tos maher. Nu tos 700. Ngadamelan nu kieu teh. Ngadamelan acuh. Mohon ieuna teh tenun ka kerek di. Damelkeun baju tarek di damelkeun lancingan atau naon wae anu tos janten ieu mah bahan teh gitu. Kalebet ieu atuh ieu. Nya. Nu diangge ku abdi ieu kan tiasa, produk. Tiasa mohon. Oh. Kitu oge anu ulos mun cik urang Batak. Batak mah ulos ieu. Aduh, gitu. Abong-abong besana orang Batak. Nya ti mana Medan kamar itu nya? Mohon. Nikahkeun ka Medan ka ditu. Pak Mirtub ieu teh Ma Anita minantuna orang Medan. Janten aya pernikahan nusantara lah nya, Indonesia asli. Kembali we enem urang ka ninun we lah nya. Mohon. Ninun teh bahana tina benang. Mohon. Aya alatna. Mohon. Sabaraha lami salembar kieu ye, salembar kieu sabaraha lami? Dalam mun saageung kieu teh nya 2 meter teh saminggu. Hah? Atawa nu paling maherna 3 dinten atau 4 dinten. Ti jam sabaraha ka jam sabaraha kitu. Mun eta teh anu hoyong enggal-enggal ieu mah beres nya. Ti enjing teh hoyong ka ieu teh nya lirena sakedap istirahatna istirahat. Gitu nya. Tuang ngaleueut. Sabaraha menit lah. Heeh. Deui damel deui mohon. Eta teh da
ngadamel ieu teh da ageung kitu nya. Iya, ageung. Ieu. Paling oge cenah cik ahlina teh nya. Lima dinten atau saminggon. Lima dinten atau saminggon teh kenging lah janten lembaran 2 meter anu di anu tina benang-benang alit dihiji-hijikeun. Paling sesahna ngadamel anu kumaha dina ninun? Oh, sesah da kedah ieu ayana. Tah eta kembangna. Kedah aya namina teh motifna anu lami teh. Aya anu polos juga kieu mah ah gampil. Gampil. Kejrak-kejruk we teh kedah nyusun deui. Tapi lamun aya motif kieu kan kedah ni ah dibuka heula dipasangkeun ieu. Hartosna ninun teh aya proses. Prosesnya lami. Jika kehidupan urang nya mah nya. Tah. Nalika emak tos tina kagiatan ninun, aktivitasna naon deui Ma Anita? Melayani gitu. Melayani. Melayani. Ngabarkeun kabar baik. Kabar baik. Oh, janten emak oge aktif dina kagiatan pelayanan dina pakumpulan. Tugasna bagian naon, Ma? Kakawihan, oh, muji Gusti. Tiasa jadi juru sekar, ngawi, sakedik, ngidung, nembang. Nembang. Oh. Tapi belajar, tapi abi bingah pisan. Muji Gusti teh, di lembut hate teh bingah pisan. Muji Gusti. Oke, aya pengalaman teh sate acan muji Gusti ngagaduhan pengalaman urang. Aya gogoda ti kawasa alam poek naon rupa anu ngagokan urang teh kitu. Seueur pisan gogoda teh. Kata kumaha ya? Seueur ti istilahna nya ti tapi urang teh kedah satia ka Gusti. Leres jalan anu leres ngaliatkeun urang anu ngajamin. Ngajamin ka teh urang teh lamun tos bade disaur ku Gusti bade uih ka mana. Terus gaduh tempat eh nama. Aya harapan abi teh ulah salempang nya. Ulah salempang. Urang teh enjing atawa urang teh uih na ka mana. Urang teh pantos disayogikeun ku Gusti karajaan sawarga. Saha wae nu percaya jalmi-jalmi anu percaya urang teh sadayana jalmi. Kedah percanten ka Gusti anu tos nyayogikeun tempat di sawarga. Saha anu teh hoyong ka sawarga pasti sadayana manusia hoyong. Oh iya. Kahirupan nu abadi langgeng. Nya Ma Anita tadi gagodana kan ti wargi-wargi terus naon deui mah aya teh pangaruh tina kawasa alam poek. Nya misalna aya nu ngagawean ka emak kitu kudunya dunya perdukunan misalna teh. Abi percanten wae ka kawasa Gusti, Gusti pasti nang tayungan jeung ngajaga malaikat-malaikatna jeung ngajaga. Janten saacana urang nanaon oge nyuhunkeun tulung ka Gusti. Janten nu ngauban nu nang tayungan teh Gusti. Jadi kawasa-kawasa eta keuning aya laguna cen. Tah, tadi kan emak mikaresep kana lakakawihan. Satajan urang ngaguar patali sareng hal-hal anu sifatna gogoda. Urang ngawi heula we mah lah. Mohon ulah salempang. Ulah judulna ulah salempang. Mohon. Kelak-kelak. Nah, Ma Anita bet mikaresep lagu ulah salempang. Apan jalmi masuk ieu nya kumaha cenah urang tuang ayeuna enjing cenah ti mana tapi urang teh ulah salempang Gusti anu masihan gitu janten ieu lalaguan teh nu teu gaduh nanaon nya tong hariwang percaya ka kawasanana janten urang percaya, percaya. Lalaguan ieu teh artina ulah salempang te, artina ulah salempang teh ulah hariwang percaya ka kawasaan Gusti. Ku Gusti bakal dicekapkeun. Dicekapkeun, ngetrok cenah pasti dibuka. Dibuka, meangan pasti manggihan. Manggihan. Cobi atuh mah dikawihkeun. Pamir tuh mangga nyanggakeun ieu lagu ulah salempang ti emak Anita mangga. Ulah salempang, ulah hariwang, mikiran keur poe isu. Gusti mah langkung uninga, naon kabutuhan urang. Mun minta pasti dibere, mun ngetrok pasti dibuka. Neangan pasti manggihan, sing percaya karena kakawasana. Dahar inum barang pake, tong salempang toh hariwang.
Yesus mah tos nyoyogikeun kana kabutuhan urang eta. Eta. Mohon da Gusti mah tos nyoyogikeun. Naon nu di kabutuhan jalmi-jalmi. Janten ulah hariwang anu can gaduh tuangan oge. Gusti pasti nyakapan. Jeung ngetrok cek. Neangan cen hari sehat mah urang neangan damel gitu nya. Ngadamel tenun atawa ngadamel tani nya Gusti pasti nyekapan. Tadi kan emak teh tani jeung tenun. Gaduh sawah atawa kebon berarti. Aya sakedik-kedik. Di mana eta teh? Di Cipangembar. Cipangembar. Nya gaduh sawah di Cipangembar. Kebon. Di Ciboleger? Henteu gaduh. Oh, sudah digaduh. Jadi eta teh maksudna taneuh nu nyalira sanes sanes urang ngongkolakeun taneuh batur sanes nu nyaliranya berkah ti Gusti. Tak jadi emak teh memang karena tatanen ongko tapi kembali ke ieu hasil tenun upami ningali karya tenun ieu naon sih anu ku Ma Anita karaoskeun mun kan itu janten acuknya di pedamel acuk tina barang kain ngagebar gitu akhirnya janten acuk kumaha ningali mun pengalaman anak kumaha iya teh abi resep pisannya ngalestarikeun budaya Baduy ya, tenunan Baduy teh kedah dikembangkeun masyarakat di Baduy teh ibu-ibuna anu gaduh talenta kedah aya istilahna ngabantos caroge kan caroge istilahna kaladang istrina biasa ngadamel oge aritos janten banyak rek diical gitu rek didamel acu kan tos janten kebutuhan dapur gitu. Kebutuhan dapur teh rada katutup lah nya gitu. Janten upami hoyong mangpaat eta ditina bentuk kain ngageblai gitu teh digunting apa nyeri meureunnya cek kain teh lu digunting yeuh dijahit apaan meureun nyeri nya angger keneh we teh jiga proses kahirupan manusanya ulasa lempangnya tah pamirtu pamirsa YouTube ieu pangalaman anu luar biasa kanggo urang sadaya yen Gusti horeng oge dina kahirupan nyata manusia nuju nenun asa aya ayat namanya teh mohon aya ning di Mazmur 139 Mas ayat 13 sebab engkaulah yang membentuk buah pinggangku menenun aku dalam kandungan ibuku. Tah geuningannya jami oge tos ditenun ku Gusti. Ditenuh. Saur emak Anita dina ayat ieu naon maksudna? Janten urang teh nya ditenun teh dirarapi. Tos di ku Gusti teh. Ting kawit urang teh acan ngaborojol ka alam dunya teh tos dibentuk berarti. Muhun tos di ieu ku Gusti Allah teh nya. Janten istilahna anu pangmulya mulyana tos jalmi teh anu pang ku Gusti teh tinu sanesnya tinu nu ku Gusti tina ciptaan nu sanes teh urang teh nu pangmulyana. Pangmulyana tos dibentuk ku Gusti ti lebet kandungan ibu cenanya janten tos di ieu ditenun cen. Gitu. Jadi luar biasa. Tah ayeuna satasan urang mungkas mah manawi nya tina kahirupan sadidinten Mama Anita yen anu disebat hasil karya Baduy teh sanes we tina tenunan anu janten raksukan. Tapi sinjang oge aya nya anu diangge nya. Aya. Tah ieu sinjang khas Baduy. Oge iketna oge aya nya mah nya. Tah ieu disebatna oge tenunan Baduy oge. Janten rupi-rupi ai kitu mah nya. Anu janten patarosan ti pamirtu pamirsa YouTube pangaos. Oh pangaosna. Nya. Ari anu kieu teh sa 2 meter teh nya. Tenunan ieu. Tenunan asli, manual. Asli, manual. Handmade namina teh handmade tah sabara. 400 atawa 300 atos nu kan atosnya ningali di Baduy anu 400-an pokona mah kumaha tina corak jeung motif meureun mun anu aya oge anu 500 anu 1 juta oge aya geuning 1 juta muhun eta teh di ditu teh abdi ningalinya di Ciboleger di tempatna aya nu pangaosna 50 juta nya eta teh dipeser jeung dagangna keur diangge peser ku abdi teh. Dari pasti luar biasa. Nah, dari pasti kan terjadi we atas.
Mak, jadi tiasa oge sumping ka Cibolegernya. Tiasa. Tapi karena eta mah bentukna udah UMKM-nya terus aya stan-stanannya mah nya. Mohon. Oh, di Cibolege. Mohon. Kan seueur wargi-wargi mah anita oge teu naik jalan teh nya. Seueur. Sa wargi-wargi. Mohon, teu kedah hariwang lamun pesen. Pesen atawa hayang diantir lah misalnya. Pamirtu, pamirsa YouTube, rupina cak duikeun ka deula patali sarang hasil karya tenun baduy di mana Mamah Anita oge sarang reng-renganana wargi-wargina tetap ngalestarikeun, ngawariskeun yen anu disebut seni budaya baduy teh sanes wae dina hal alat kesenianana. Tapi oge ieu ngamangrupikeun raksukan teh hasil budaya. Kita rasanya mugia urang sadaya tiasa teras ngamumule hasil seni budaya urang sarerea margi eta janten jati diri bangsa atuh sim kuring Deni Gacelik sareng Mama Anita ngahaturkeun nuhun mangga diantos kolom komentarna oge pesananana podcast calakan carita lalakon kehidupan sareng Mama Anita cekap lagi kan kadi hela. Hatur nuhun, Gusti ngaberkahan.